pilih mah. Nah loba awe gelis ditiungan ukur keur ngaji ngumpul balik mah di alung. Aya begitu aya. Awewe jaman ayeuna geus leungit sipat erana, lamun marake calana, calana nu salakina. Parawan dalolobana nongkrong di jalan jeung molna bari nembongkeun pingpingna da make kolor akina. Bagian pidato
Subhanallah. Badai kopi moal. Upami budak morama wajar ngaku kopi. Upami aki-aki tak geus karolot. Ulah ku kopi hoyong gagah perkasa meser kuku Bima. Teu aya kuku Bima, kuku kerud. Kuku kerud kalawon, kuku caroh teh ibu hoyong ngorak deui, pres deui jiga panganten meser jamu sari rapet. Tah eta teh menurut medis ngan ari saur katerangan mah ibu hoyong pres deui awak teu kudu make kuku Bima sari rapet. Sebelum tidur ibu usahakan gaduh wudu heula. Jadi ulah ieu mah sebelum tidur tanya ka remot teh aja samudra cinta wudu henteu. Gaduh abdi seula pres eta teh Bu. Ari ku kuku Bima jeung sari rapet mah hiji ku dibeli. Kadua leuhung lamun bisa eta teh eceuk maratekeun ana olobat bisi juga mangkodir jeung biodah teh. Tatana abdi kemis burit meuli kuku Bima jeung sari rapet maksudna ami kuat gagah. Ari ditinyu gelasna direngengkeun pas diinum pahili mangkodir kalah nginum sari rapet. Diodah kalah ngidung kuku Bima. Boro-boro ibu bisa heuras itu etah mangkodir tepikeun ka ayeuna di rumah sakit can disaleun kiih gara-gara sari rapet. Diodahna heuras gara-gara kuku Bima. Allahumma salli wa sallim wa barik. Aa saha nami cing caket. Suryana asli orang Sunda. Asli dalam menjawab mah Suryono. Di Sunda kata di Jawa mah mangkong. Kan kotak mah hayam ceuk dina kata kana koto. Mun di Sunda manggat salit berarti di Jawa mah monggo. Monggo linggih, teu sopan. Assalamualaikum, ya tamu um salam. Ih, monggo copak. Monggo linggih. Aak Suryana teu sabaraha taun isalan es kocok. Atuh sing tarik teh. Narik hitut bentes tadi ngorak. Satahun cinta kan? Kami kaku bingung, bertahun? Satahun. Hari nikah tuh seberat tahun? Tilu tahun, terus gaduh pati? Seberiji? Iji. A'a teh kikian teh demi istri, demi anak? Demi dua anak? Demi dua anak. Demi anak pamajikan. Nangka ada mata kalah munggis nikah. Kalau kita sayang sama istri, 100% nya teka pamajikan hadir anak akan berubah. 80% gagede nanya ah kasaha. 20% kasaha. Pamajikan anak si age demi naon ieu? Demi anak pamajikan. Sok salaki ibu lamun balik ti panyabaan, nu sok panghulana ditanyakeun ku salaki anak atawa pamajikan. Nu panghulana dipangku ku salaki anak atawa pamajikan. Hari anak molotot ya demi anak pamajikan maka wajarlah lamun seorang suami boga anak calana namorosok ku salaki dibenerkeun da gede kanya ah ka anak mah mata anak calana namorosok dibenerkeun ku salaki tapi sabalikna pamajikan geus bener ge calana nak da kurang kanya eta salaki diporosokeun ku salaki. Allahumma salli wa sallim wa barik. Orang dia suka maju tebih teu ti bumi ka dia tebih kana motor napa kana motor subhanallah tos pajem sabarihiji teh jalan hah aya we nya aya eun sing maroka ieu ah mun ulah ngeluh oh geuningan ku ayeuna maju alam teh teu payu teu hiji-hiji acan jangan mengeluh naon sababna ku kaluar ke sang AA demi anak istri napakah ngajalankeun